Ini Cador, cerita bodor. Lucu gak lucu, gimana nasib? Ini Cador, cerita bodor. Bagi yang nonton, ayo subscribe. Lepat nyasar itu bapak. Wah, mual. Percaya ke uak mah. Uak mah pintar mesel, pintar mencet. Bapak dihapunten, abi masuk tukangna 106. Nah sok, ari teun teh. Ari boga ilmu teh ieu ulah era-era. Sok-sok we, adek mesel, adek mencet mah ieu nyari awak tadi. Duh. Ya, ku abi bade di mimitian. Tadi main bola abi teh. Punten bapaknya, pilih abi iya, kirang sopan. Ya, sok sok sok. Alah, bapak. Kenapa? Awak tim di umur kieu nya. Pak, lepat atuh. Punten atuh, Pak. Mana wi teh? Halik, nah lepat eta mah kursi. Abdi mencet. Abdi di payunan bapak. Alah, Pak, geningan ini baru kieu itu sampean teh, Pak. Ya, Pak, kada sampean, Pak. Sampean mah dihanap. Aduh, sok sasar. Itu kana sirah. Apa teh kana sampean? Suku atuh. Aduh, eta bujur. Mun punten ka sampean. Aduh, Pak, meni ageung kieu baru nage, Pak. Sasar ka hanap atuh. Ih. Tah geuningan ieu sampean teh dibaru kieu ramu arageung kieu, Pak. Bapa najong naon? Teh ramu atuh gitis. Gitis, Pak. Kahanapan saeutik, Pak. Kahanapan. Nah, eta nu cangkeul teh. Mana wita ieu mas tak teh, Pak. Ayo bapak ku naon dugi ka kieu, Pak? Main bola tadi salah najong, najong dus. Pira ku najong dus dugi ka bareuh kieu ari bapak? Dusna aya batuan. Ieu teh abi teh punten sateu acan apa itu maros? Ya, naon, Mang? Upami bapak kelahiran dinten naon? Naon hubungannya mencet aja dengan kelahiran? Mau nda, abi teh mau mencet sok naros seula kelahiran itu bin lepat itu. Kerek nanya kelahiran. Pak, wa abi teh lahir poe Rebo. Aduh. Pak, nyungkeun dihapunten abdi, Pak. Abi mah tarbiasa mencet dinten Rebo. Aduh. Pak, moal naon meureun atuh mencet dinten Rebo mah? Nya kudu aya aturanana, ari bapak mencet kudu kelahiran naon? Punten Pak, satu acana abi teh piwarang ku guru tekengeng mencet itu rebot teh. Pak, atos we kieu ayeuna mah urang dedilan antara abi jeung bapak. Abdi lahir poe Kemis we, Pak. Tah lain tadi ari bapak ame raos abi teh ieu abi di dieu. Di dieu. Muhun pamit kitu mah nya mangga wae. Bapak bilang pencet dinten Kemis deal nya. Ya deal, sok sasaraman. Jadi bapak mau ka hambat kayaknya. Ini ada suatu mah. Bapak gerak bobo, bapak bilang pencet deui. Pak, abdi teh geus bobo, tinggal di pencet. Ih. Aduh, Pak. Tuang kanan karak atau pak di pencet teh. Nangkuban heula tuh pak. Iya teh nangkuban pak. Bener pak pencet teh. Duh. Bisa nangkuban itu di nang karak. Tuh. Iya baru misi anger kieu pak. Jik abi ge. Baru naon dari bapak. Iya sampean. Aduh. Iya sampean ieu mah. Sirah. Lucu gak lucu, gimana nasib? Ini Cador, cerita bodor. Bagi yang nonton, ayo subscribe.